kapayun. Siap-siap Abdi Hasan. Punten Mak. Apa serasa wawan teh Jenatu? Saha teh? Apa serasa wawan? Oh, bapak nanggulang. Oh, pada naros kemangan ramang baru dateng. Alhamdulillah baru pancakeun. Nah, atuh ari di arep-arep mah teu aya ka dieu. Ari di arep-arep mah geuning torojol. Aya naon teh aja. Biasa zaman ayeuna mah biasa. Nah, arek aya naon teh kitu teh sinarion penting-penting. Asa koheran ari di arep-arep mah teu aya modong-modong. Ari teh di arep-arep mah torojol geuning. Alhamdulillah budak mah calalageun. Aya maksad, Pak. Maksad naon teh? Ya, Cing atuh. Sok geura. dangukeun ku Mama. Nuhun mangga. Iya, Mama. Akan aya balik-balik deui. Aduh, benar Pak. Tadi dia ninggalkeun budak oge lah. Sok. Duka cida akan teh kado pikir kado. Ya, dia ada ukurnya pasar Sanwawa. Maka kumaha cobi. Kami bapak kagung pikir aduh. Acara cobi. Cik atuh sing euy. Meuni ulah kitu wae. Teu kacare ari keur hayang beuneuan meuni janak-janak panghulu marampok. Ari ayeuna mah betos ribitan ditinggalkeun begitu saja. Sing atuh sing imut pasarsan keur sangsara mah jeung abdi. Moal aya kamu moal. Ah, moal. Ayo kado. Aduh, gitu. Kumaha sih? Sok lajeng ge mah. Abdi ari pasar Sanwawa. Hei, aturan Balik. diantos. Pasar Sanwawa. Lajeng gitu. Bare teki pasar Sanwawa daya mana. Ka abdi damani nyeri. Sumpah aya nama sumpah moal. Bosan sumpah abdi ari pasar Sanwawa Tos. Sakancan adi ruju dari pasar Sanwawa dari anu bager pasar Sanwawa baret toki pasar Sanwawa Diantos pasar Sanwawa. Pasar Sanwawa Antos Ibu Sinen aturan pasar Sanwawan Kano Bagir pasar Sanwawan diantos aturan pasar Sanwawan mananya pasar San sing atuh pasar narek menuju di jalan pasar jalan pasar Sanwawan. Ibu Dana, Ibu Dana. Mama Dana, Serayu, Sarang Lapangan, Serayu, ada Antos.
mundur